si goblok aya geus ngumah teh kalah lain jalan da kalah. La ilaha illallah Gusti teuing. Hadi, hadi hadi gera. Hadi ya, hadi ya. Dela lain jalan da kalah saret. Sempo gera. Urang mah muji ieu ku mending asup eta setir. Meni cigasan ku Daniel euy. Cigalain kolot Ustaz. Ya. Lalaunan. Tat yang kan. Astagfirullahaladzim, Gusti. Ya Allah, angin naon kitu nya jerona eta teh. Mang, Mang, kemana nya? Lain hudangkeun goblok kalau kakek sama opat yo. Iya pindit. Cokotan bonteng buru. Hah, aing gak belum kenek teh. Cil, itu tuh cegasan Mang Ateng. Serangan lainnya ngelamun nah. Oh yakin ini mah orang riwas itu tukang na yuk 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 Waduh, nah eta ka mana meni rarebok kitu. Nah diusir ku pamajikan. Samana wae mana menyebutkeun eta diusir ku pamajikan geuning. Eka Bandung ieu teh rarusuh. Ieu kosong keneh nya. Ngaku we atuh diusir datang sok cunuhan cunihin teuing aya geus aki-aki mah. Tong loba gaya pan karasa geus diusir mah. Usir goblok sia teh bener aing mah rusuh ieu rek ka Bandung sok. Bola mana ieu na? Aduh, Mang, lain pohara orang ieu mobil geus aya nu nyarter ka Pangandaran, dua keluarga. Eueuh, ena moal moal jalan wayahna, moal ka Bandung. Lo, buru atuh berawat beureuy pisan geus beurang ieu dagoan penumpang. Naik Pak Bedi, kos teu apal we Mang Ateng. Sok nganjuk aing mah, budak. Wayahna, Mang, neangan deui we mobil nu sejen da ieu mah geus aya nu nyarter. Wah, aing masuk ke bobodo maneh mah. Nah, oke. Ke Bandung, ya? Oh, ibu bade ke Bandung. Bade. Ya, tuh ayah dah di payun ya, saurangan deh. Ayo tuh. Ayah ibu ngapan te badag ciga sapi gitu, jadi lebat. Ngangan dewa nu sajen. Yo, maeka Pangandaran. Nampak. Lupa lek si Ateh aya awewe geulis di bawah ya aing mah bubutan teu di bawah. Heh da Mang Ateh mah badag, wayahna we heurin. Heurin.